Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah amma ba'du. Alhamdulillah sabadana urang ngarengsekeun saum Tasu'a Asyura masih kena dipaparinan kakiatan soca, kakiatan salira saparantos nembe merdeka Bu? Kamerdekaan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nampi amal ibadah urang sadayana. Dina ieu wengi urang batas satu bab supados teu panjang teuing. Oge dina situasi kondisi anu tadi neme merdeka. Kumargi enjing tangtos ibu kali bapa akang kali teteh bade berjuang deui dina pasualan anu sanesna. Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani dina Kitabus Shalah ngadamel bab saparantosna ngabahas ngeunaan sutroh atanapi batas salat. Anjeunna ngadamel babul hasi bab ngeunaan pangjurung. Di dieu ku ahasan dihartoskeun menggemarkan alal khusyu'i bis sholati sangkan khusyuk dina salat. Abdul Qadir Hasan ngahartoskeun khusyuk teh merendah diri. Janten upami salat nyanak sifat sombong sanes kalebet khusyuk. Maka salat teh kalebet salat anu hafal. Anu sakadar gerakan hungkul teu aya nilaina naon. Salat jalma anu khusyuk mah lir ibarat jalmi anu bade ibak ngarasa diri kotor. Langkung sae janten jalmi nu salawasna ngarasa kotor bakal getol bebersih. Dibandingkeun janten jalmi anu ngarasa bersih dina kotorna ge teu daek bebersih. Tadi mah cenah bersih padahal dina pangamung aya gitu. Tadi dia maka Al-Hafidz Ibnu Hajar ngadamel bab ngalebetkeun sababaraha hadis harapanana mudah-mudahan urang sadayana tiasa langkung khusyuk dina ngalaksanakeun salat. Mangga urang aos heula hadis nomor 250 hiji. Dari Abi Hurairah ia berkata Rasulullah SAW larang seseorang sholat dengan bersegak. Muttafaq alaih. Tetapi lafaz itu bagi muslim dan maknanya bersegak itu ialah menekankan tangannya di pinggang. Kumaha Bapak Ibu praktekna? Kieu. Jadi salat nate melak cangkeng. Melak cangkeng jadi naon nya? Hari melak cau mah mastaka disimpen di handap eta teh terapi kanggo anu jadi mastaka di antawisna. Janten hadis anu kahiji jalma anu khusyuk teh pemahaman Al-Hafidz Ibnu Hajar ngalebetkeun hadis ieu yen Rasulullah Rasulullah SAW an yusalliyar rajulu muhtasiron. Rasulullah ngawaga teu kenging salat bari melak cangkeng. Nu kahiji henteu ngalambangkeun katawaduan kedahna salat teh tawadu rendah hati. Jalmi nu melak cangkeng mah ngagambarkeun kasombongan. Tapi teu sadaya nu melak cangkeng sombongnya. Biasana Bapak Ibu mun nyeri cangkeng pan bari melak cangkeng bari pencetan. Anu kadua nuduhkeun rehna nu disebat khusyuk teh Bapak Ibu nempatkeun setiap gerakan dumasar aturan eta khusyuk.
Janten sanes saraosna khusus teh upami khusus dihartoskeun tumaninah dinya teh kedah aya keterangan tumaninah dumasar aturan. Da tumaninah na urang mah kumaha ngagoler. Nya bunya tumaninah pisan jeung peureum. Salatna bari kulem nyawe peureum. Jadi disebat tumaninah nyaman di dalam salat itu gerakan sesuai dengan aturan. Eta hadis nomor 250 hiji. Lajeng 252. Dan di dalam Bukhari dari Aisyah bahwasanya yang demikian itu perbuatan orang-orang Yahudi di dalam salat mereka. Nah, ternyata ieu rahasiana. Saur Aisyah, istri Nabi anu paling banyak meriwayatkan hadis, anu ngagambarkeun tidak mustahil seorang ulama adalah perempuan, nguningakeun anna dalika fi'lu Yahudi fi salatihim, anu sok melak cangkeng dina salat teh Yahudi. Sampaikan Bapak Ibu cigah tawaf contoh ti Rasul itu mengelilingi Ka'bah 7 kali 7 putaran menutup aurat. Pada melan Arab jahiliyah tawaf teh tengah wengi bari dibuligir teu nganggo nanaon pisan. Sanes mengukur tengah wengi bari dibuligir bari kekeprok. Sanes mengukur kekeprok bari dibuligir bari tengah wengi bari susuit kekeprok teu di baju ngurulingan Ka'bah eta teh ibadah. Duka nyuitan naon tah Ustaz? Gitu. Nah, maka Islam dina setiap ajaranana nyulayaan alim sami sareng Yahudi. Kapungkur Yahudi ngukut kumis, saur Rasul kurun kumis, kukut jangon. Ayeuna mah tos teu berlaku. Mutak dikurun. Itu berlaku teh ya. Pas dia punya pas. Nu kadua kapungkur Yahudi rambut teh hideung meles. Rasul ka para sahabat beureman sakedik dibeureumah. Ayeuna mah anu beureum teh justru anu gelut jeung dukun teh keur viral ayeuna. Marukan ustad teh apa kudu apa kan ulah teh ngiluan. Anu katilu aya nu usul salatna tos aya cara nyauranna teh acan. Soal para sahabat cenah ku lonceng, ku tarompet, ku seuneu, sadaya ditolak. Entong Yahudi, Nasrani, Majusi. Sampai aya syariat ngeunaan adan. Anu kaopat orang Yahudi Nasrani ibadahna mayun ke Masjidil Aqsa. Rasulullah ngadua ke Allah, ya Allah, abi mah alim sami, hoyong ke Masjidil Haram. Pokokna mah hoyong beten we teras gitu. Nah, kalau dina bab salat Yahudi salatna melak cangkeng, maka umat Islam alim sami teu ngalakukeun saperti Yahudi. Dilajeng 253. Dari Anas bahwasanya Rasulullah telah bersabda, apabila sudah disediakan naharan malam, maka makanlah dia sebelum kamu sholat maghrib. Muttafaq alaih. Naon Bapak Ibu daharan malam teh? Idza quddimal asya'a upami parantos disayogikeun al-asya teh tuang nalika buka saum, identikna sabotos kitu. Tos dijajar-jajar, dijejer-jejer, ciga bieu cendol, bakso tahu, bakso kejo, deplok. Teu acan salat, pabda'u bihi sakirana bakal ngaganggu kana kausuan mah tuang we heula. Catatanana, nah ieu Bu, catatanana ye supados salat khusyuk.
Ieu mah tuang heula ngan anger salatna teh rusuh. Atuh jang naon tadi tuang heula ari kitu mah. Ah cenah tuang heula meh husu. Nah nalika salat anger we gancang. Teu wirid, teu sunat. Berarti tadi teh sanes tuang dina raraga hoyong ngahusukeun naon? Lapar eta mah. Bahkan beres salat teh rusuhan teh naon? Bersambung cenah nu tadi. Nah, maka ihwatu iman tuang dipayunkeun sateu acan salat teh sangkan khusyuk. Patarosana kieu, pami salat heula kengeng teu? Kenging nalika saur ukuran urang mending salat heula sangkan khusyuk naon ngabatalana heula. Cai heula sagalon kolak heula sapanci ditaros teh tos tuang teh acan nah keco acan tadi mah ngopi sanajan saya setengah panci acan gitu. Nah beres ngaleueut teh salat teras tuang kenging cenah bade langsung tuang sangu mangga ngaceritana kedah nambih kana kahusuan. Sifat tuang pami seueur teuing tunduk juglang gitu. Kumargi kuroso terus diwartosan bagi patuangan anjeun janten 3 sapertilu tuangan sapertilu leuteun sapertilu kanggo bernapas. Ulah dipikir ke tuang teh sangu juga dieu. Nalika dengnek sakeuring jeung kaluar pinuh teuing. Sampai ka patuangan langkung teuas sibatan taar. Bahasa pun guru tepikeun ka cenah hiji waktu mah bujal ateu neangan rokrak cenah. Kulantaran tetepi gitu gagaro. Nah, iwatu iman rahimakumullah sampai sahur Nabi muslim tuang ku sapatuangan. Kafir tuang 7 patuangan sakali tuang. Barudak ayeuna resep nonton dina YouTube sok aya pagelaran ku seseorang atau beberapa orang nuang tuangeun diseepkeun ku nyalira satakar kebak naon sebutanna teh. Nah, tidak boleh kita mah. Guys, ini ikan paus guys. Saya habiskan semua. Ulah kade ger kayak aya jamaah Nurul Huda ngadamel video. Guys, ini baso guys. Diseepkeun ku abis sareng roda-rodana. Alah, entong eta teh bisa maehkeun hate. Janten tuang mah saur Rasul cukupnya menegakkan tulang punggung begitu. Pan anu lapar mah tungkul tah cukup sangkan orang bisa cengkat ibadah. Leuwih teuing. Nah, engke bakal aya mafsadatna gitu. Eta teh kana sagala rupi gitu. Pan kieu saur seorang dokter lamun muslim disiplin dina 3 perkara dokter pangsiun. Bu, dokter teh moal aya damel. Hiji disiplin tua. 2 disiplin kulem di tempat kulem. 3 disiplin miceun. Jadi kami hayang sehat 3 perkara ieu kena disiplin. Disiplin tuang nya pasti jeung leueutna. Disiplin kulem istirahat gitu. Seueur teuing kulem terawas. Kirang teuing kulem sami. Tuh. Nah, anu katilu naon? Miceun. Hatosna miceun teh sanes disiplin waktosna unggul tapi ieu tuangan teh bakal ngaganggu ngawaga moal kana patuangan gitu kan. Ciri sehat jalmi mah
tinggal we dina miceun. Normalna sadinten teh minimal sakali. Pamitos samingon teu miceun-miceun kumaha Bu? Berarti nuju kirang sehat, kedah enggal ka dokter. Gitu. Tiap hari normal nama. Tapi kumaha nu lebat, nu kaluar mah kumaha nu lebat. Gitu. Nah, ini ka dieu Bapak Ibu, jangan sakintena bakal ngaganggu kana kehusuan tuang heula mangga. Cenah bade salat heula sawios. Intina mah sangkan khusu sanes sangkan tuang. Itu. Mangga dilajeng 254. Dari Abijah ia berkata, telah bersabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila seseorang daripada kamu masuk di dalam sholat, maka janganlah ia menyapu pasir, karena rahmat sedang menghadapinya. Diriwayatkan dia oleh 5 dengan isnad yang sahih dan ditambah oleh Ahmad sekali atau ditinggalkan. Iya. Idza qoma ahadukum fis shalah fala yamsahil haso. Pami nuju salat tong riweuh ngusapan wae geusik nu aya dina pameunteun. Nah, kumargi Bapak Ibu pergi kauninga di zaman Rasul teu acan aya karpet beureum, karpet hejo. Sadayana geusik. Luhurna palapah korma, tihangna korma garing, tanggal korma garing. Tapi luar biasa sumangetna ka masjid. Ieu mah tos di karpetan, tos di legaan, tos di atap yang begitu nyaman, lampu cararaang gitu. Teu daek keneh ka masjid. Tuluy misalnya teh cenah andaikan aku sejaman dengan Rasulullah, aslina eta teh. Sejaman dengan Nurul Huda wae hese ka masjid teh, komo sejaman dengan Rasulullah atuh itu. Tah Bu, di zaman Rasul mah dugikeun ka cengkat tina sujud teh penuh dengan pasir. Itu anu salat teh Allahu Akbar pas cengkat teh geusik hungkul. Tah sahabat teh nalika duduk antara dua sujud teh kitu tah rariweuh. Usap sujud cengkat kana rakaat kedua usap deui. Rasulullah uningaeun. Mangka bahasa Rasul nyarek ku bahasa anu lemes. Saur Nabi idza qoma ahadukum fis shalah fala yamsahil haso fa inna rahmata tuwajihuhu. Tong diusap eta teh rahmat Allah. Tah ieu pamimpin selalu memberikan peringatan dengan cara yang indah dan penuh dengan motivasi. Untuk yuk, cicing sholat. Lawan kita atuh mendidik para sahabat menjadi umat berontak. Kumargi pendidikan mah semakin ditekan, mungkin nanti bakal cigah per pami beuki ditekan beuki kumaha Bu? Beuki ngagajrog, beuki ngancul. Maka didikan itu tidak bisa dadakan gitu. Lamun bahasa pakar pendidikan manaon memanusiakan manusia. Nah, ieu gaya Rasul. Iraha atuh para sahabat ngusap pameunteuna, Pak Bu. Nah, nya jadi kapendak tuh, tinggal saat salam, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kararieu para sahabatnya diusap. Kaharto, naon geusik hungkul. Salat di Nurul Huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jung ngusap naon eta teh. Cek ketua PJ teh ngaledek cenah ka saya. Pajarkeun di Nurul Huda loba geusik cenah. Tarasa sapu. Nah, jadi kumaha kieu Bapak Ibu punten, sebagian wargi urang menganggap bahwa sunnah hukumna ngusap pameunteun sabada salat. Padahal mah kitu dongengna teh. Sakadang geusik. Teu kedah. Tos we entong we gitu, kedah saklek. Naon lamun dibere omer ke bisi nanyakeun deui.
kumaha pun ngusap nu sejen tuh. Jadi karena perkara anu sejen-sejen tos we tekan dah. Nah, da ngusap pameunteun sabada salat teh para sahabat mah aya kaperyogian kumargi pameunteunna pinuh ku keusik. Naon kaitan sareng bab husu? Bahwa dumasar hadis 254 husu itu diam. Husu teh calik, cicing, tong seueur gerak. Sampai ayah ulama anu menentukan, memberikan kriteria tidak boleh bergerak lebih dari 3 kali. Jadi pendidikan sebenarnya mah gerak lebih 3 kali batal gitunya. Guru ngaos baheula. Nah, padahal tidak sampai batal mah maksudnya batalnya teh sanes batal salatna, batal naonna kahusuanana. Lamun atel garo ngan lamun teu atel teuing mah tong sagala teuing digaro. Atel garo, tos digaro teh tos cicing deui we. Paen mah atel deui. Tapi biasa ditahan mah tahan. Nu ulah kumaha sok ulah? Digaro, ditingali, tahan, anjeun kudu ditingali. Nah, itu gerakan di luar sholat gitu. Maka menyengaja seperti itu bisa jadi batal. Jadi bergerak ngahaja. Rasulullah kantos menuju sholat bergerak di luar gerakan sholat tapi tidak sengaja tengah hajakeun. Contoh hiji, Rasulullah kantos sholat bari mangku murang kali. Ketika ruku simpan heula, i'tidal canak deui, sujud simpan heula, bangkit dari sujud canak deui. Terus kantos Rasulullah menuju sujud, lami sujudna teh sampai sahabat naroskeun beres salat teh. Nah cenah tadi ya Rasulullah lami-lami teh sujud teh. Ieu pun incu naik kana tongong, pami abdi langsung cengkat bisi ngajumpali. Nah, hartosna Rasulullah tidak biasa sujud lama menjadi lama. Sampai aya keterangan tipun guru kantos Rasulullah nuju sholat di dalam ruangan kemudian membukakan dulu pintu untuk Aisyah ketika Aisyah mau masuk gitu. Nah ieu teh gambaran bahwa lamun teu dihaja mah teu nanaon dalam kondisi darurat atau masyaqqat. Di luar eta jangan banyak bergerak. Ulah jika iya. Wios aya matik wios. Anya, terana lain tadi aja mah gitu. Ada asam urat mah. Anu ulah teh gituan we terang. Gitu. Itu Bapak Ibu, sim kuring di pasantrenkeun kamari Ustaz. Opat dinten 3 wengi di RSUD Alisan nyerengan pun biang. Luar biasa menjadi kolot mere contoh ke anakna. Kondisi keluar di ruang operasi itu jam 3 kirang saparapat. Jadi duhur tos kalangkung. Asar mepet. Dina kondisi pun biang tidak sedang head. Bapak Ibu kantos ningali jalmi beres di operasi. Ali memang gerak teh kieu we. Kumargi biusan teh can seep. Terus can puguh cabak gitu. Eta mah ngaharewat ka simkuring mamah bade salat. Nya salat teh kitu we dengan isyarat dan hanya gerakan tangan sedikit-sedikit saja. Teh itu jantan nasihat ka simkuring mah. Dan ningali ka si kagigir mah, cita teh sarawalat teh. Mangkaning tereh maot. Nyapan biasana anu ka rumah sakit mah tereh maot. Lain eling ke pangeran mah cenah gitu. Nah, maka pelajaran Bapak Ibu disebut khusyuk tidak menggerakkan badan di luar aturan sholat teh dalam kondisi normal. Tapi satu waktu bisa jadi kondisi urang teh keur teu normal, kumaha we mampuna gitu. Kusim kuring teh dipangnutupankeun pan upami dioperasi maka sadaya dibuligiran. Lebat ka ruangan asli deui teh satutupna we.
kumalgi simbing anu nungkulan ditutupan sadayana di tudungan heula sok mah malik teh ka mana we da tos teu puguh teh tapi dina kondisi boleh kitu anjeunna masihan contoh salat ulah ditinggalkeun. Nah itu kaitan sareng hadis ieu. Jadi tidak boleh banyak bergerak dalam sholat itu dalam kondisi sholat yang normal. Adapun ketika dalam kondisi tidak normal berusahalah sholat sekemampuan. Ngadeg tetiasa calik tetiasa nyangkere mayun ka kiblat. Tetiasa keneh nangkarak bengkang posisi sampean lurus ke kiblat dan kepala arah pandangan ke kiblat. Tetiasa dikondisikan cegah kitu ku isyarat menghadap kemana saja gitu. Nah gitu Bapak Ibu hadis 254. Lajeng 255. Dan disahihkan Bukhari dari Muhammad seperti itu juga tetapi dengan tidak pakai taklil. Nah, toh sakitunya. Taklil eta teh sebab atau karena yaitu perkataan. Karena rahmat sedang menghadapinya. Keterangan Rasulullah larang seseorang menyapu atau menghilangkan pasir atau apa-apa yang melekat di dahinya ketika sujud karena perbuatan itu melalaikan dia daripada rahmat yang sedang menghadapinya, yakni yang demikian itu menghilangkan khusyuk yang dianggap sebagai rahmat dan sebagai satu perkara yang penting di dalam sholat. 2. Menurut riwayat Ahmad dan juga jamaah bahwa kalau perlu boleh seseorang menyapu dahinya itu hanya sekali saja, lamun tekiat getek atel gitu. Sawios-wios. Jadi tergantung situasi dan kondisi. Jadi seberapa jauh ngeganggu karena diri orang. Di Cibegol mah sereungit upami subuh Ustad Romli nuju jag-jag keneh salat teh pan aya salat sunatnya aya salat wajib itu sok kareret pami anjeunna nuju salat reungit teh ngajajar dina pananganna teh cigana mah nyontoan ka santri gitu teu ditepak diantep gitu. Nah terus beres salam namanya ditepak wah eta teh ngagecrotna getih ngagambarkeun si reungit teh warak gitu. Tadi kemerdekaan. Gecrot teh wah mung serapa. Gitu nah, hoyong masihan contoh ka santri gitu. Sanajan reungit ieu mah nyocok tong tepak-tepak saw kabayang Bu. Terus saya merenepakan reungit. Jadi ical kahusuan. Anu salajengna 250 genep. Dari Aisyah dia berkata, saya pernah bertanya kepada Rasulullah SAW tentang berpaling muka di dalam sholat. Maka sabdanya yang demikian satu copetan yang dicopet oleh syaitan dari salat seseorang. Diriwayatkan dia oleh Bukhari dan bagi Tirmidzi dan ia sahkan dia. Awas jangan berpaling muka di dalam salat karena yang demikian itu satu kebinasaan. Tetapi kalau perlu maka boleh sholat sunat. Iya. Hadis ieu nguningakeun patarosan ka Nabi kumaha hukumna culang cileung gitu. Iltifat teh dina salat. Saur Nabi huwa ikhtilasun yakhtalit suhus syaiton min salatil abdi. Nuju salat culang cileung teh setan maling pahala jeung kahusuan hamba nu keur salat gitu. Jadi anu dicopet ku setan teh kahusuan jeung pahala salatna. Sanes pahala jadi pindah ka setan jadi ngurangan. Mangka hadis ieu nguningakeun teu kengeng nuju salat culang cileung luak lieur. Engke dina kitab as-shalah karya Ustad Romli anjeunna ngadamel babul khusu'i an-nadaru ila maudi'is sujudi wal khusu'u. Bab melihat ke tempat sujud dan khusu'.
maksudnya di dalam sholat. Jadi menurut Al Ustad nu disebut khusyuk teh paninggal dilempengkeun karena mau diis sujud, tempat sujud. Sok sanaos engke nalika tahiyat aya hadis nu nguningakeun bahwa ujung pandangan itu ke ujung jari. Tadi mah kepada tempat sujud. Maka para ulama nguningakeun menjadi sebuah kemutlakan umum nu jelas ke arah depan. Itu artinya tidak ke atas dan Rasul kantos ninggal salat bari kaluhur kieu. Turun surat Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khoshi'un. Rasulullah ngarti surti. Oh, Allah miwarang tungkul we. Teu ninggal ka katuh, teu ninggal ka kenca, berarti salatnya ninggal ka payun. Nah, ku sadombe disaklekeun ila mau diis sujud kana tempat sujud. Jadi ketika culang cileung ngurangan kana kahusuan, ngirangan kana pahala salat. Anu salajengna 257. Dari anak dia berkata, telah bersabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila seseorang daripada kamu di dalam salat, maka sesungguhnya berarti dia berkata-kata kepada Tuhannya. Oleh itu, janganlah ia berludah di depannya dan janganlah ke kanannya, tetapi ke kirinya, ke bawah kakinya. Mutafaq alaih, dan pada satu riwayat atau ke bawah kakinya. Hadis 257 nguningakeun hukum nyiduh dina nalika salat. Saur Nabi, idza kana ahadukum fis shalah fa innahu yunaji rabbahu. Salat teh nuju yunaji, munajat, nuju ngadua gitu yunaji. Jangan Bapak Ibu, ieu poin kanggo urang nu disebut khusyuk teh ngarasa diri keur ngobrol ngadua ka Allah, bermunajat kepada Allah. Engke disebut ihsan. Anta budallah ka'annaka taro fa in lam takun taro fa innahu yaraka. Anjeun ibadah ka Allah seolah-olah kaya-kaya anjeun ningali Allah. Lamun anjeun teu bisa ningali Allah, Allah mah ninggal ka anjeun. Jadi salat nu khusyuk nu ihsan teh keur salat ngarasa ku Allah dipencrong, keur ngobrol jeung Allah. Termasuk dina kahirupan ngarasa senantiasa dilihat oleh Allah. Bade nuju nyalira, nuju seueuran, dinu caang, dinu poek. Nah, hadis ieu nguningakeun kumargi nuju munajat sareng Allah, fala yabsuqanna baina yadayhi. Teu kenging nyiduh ka payun. Pan nuju munajat ka Allah. Wala an yamini, teu kengeng ka katuhu. Walakin an shimali, kengeng atuh teu kuat-kuat teuing mah ka kenca eta oge tahta qadamihi kana hanapeun sampeanana. Tinggal Bapak Ibu praktekna. Nuju salat, Bapak Ibu kesel gitu, ngurai. Ka kenca, punten, ka kenca ka hanapeun sampean tuluy dijejak. Nulung budak sia. Nah, maka biasa kieu praktekna urang bakal tisu ti awak pami memang rumaos nuju kirang sehat. Tewak. Sakuat. Wios geus pada nu tadi kumaha aya magelan teh. Jika kieu kumaha hukumna keur salat mimisan. Sah teu salatna? Sah. Ngan ulah sambil nyarios, ulah bergerak berlebih-lebihan. Kumaha we sangkan mimisan teh terkendali, salat harus jalan. Nah eta patali sareng ngiduh dina salat.
Jadi oge ngagambarkeun yen nyiduh dina salat teh teu ngabatalkeun kana salat. Anu salajengna 257A. Dan daripadanya ia berkata, Aisyah mempunyai satu istilah yang ia tuju dengannya. Akan sebagian daripada rumahnya, merasa kami suara yang pada ini daripada kita, karena gambar-gambarnya orang mengabarkan di dalam sholat itu diriwayatkan dia oleh Bukhari. Hadis ieu masihan pelajaran naon ka urang. Yen sangkan salat khusyuk teh diantawis anu ngadukung kana kahusuan teh naon? Tempat. Nabi salat di payuneun Nabi teh aya hordeng. Sa gambar-gambarna dina hordeng da moal ciga dina poster. Gitu we. Naon Bu sebatna? Jadi abstrak henteu jelas. Rengse salat amiti anna kiromaki hada. Laan cenah hordeng teh. Naha fa innahu la tazalu tasawiruhu tu'ridu li fi salati. Ieu cenah gambarna teu liren-liren ngaganggu kaula keur salat. Hordengna hirup gitu. Ngaganggu kan Nabi keur salat sane. Maksudna Rasul janten kirang fokus kumargi aya gambar di payuneun anjeunna nuju salat. Nah, maka kalian perhatian urang. Pami ka masjid. Gitu. Aya seratan di pangker. Sakinten pami di sab di pangker. Ieu sab di payun. Gambar peta Jawa Barat. Pamahe. My trip, my adventure. Oh, aya naon teh paninjauan, taman langit ditinggalin. Beres salat teh juga langsung nelpon. Abi cenah mereka pangalengan. Dia cenah geus ngapalkeun peta keur salat. Cuma tuh lahan heula. Tak sok anu naros, Bu. Kumaha hukumna make mukena cenah loba gambaran. Gitu. Nya secara hukum teh naon. Ngan kada bisi ngaganggu batur. Sok aya mukena teh gambarna teh gambar koran. Jadi berita. Salat penting baca berita. Gitu. Jadi harus menghargai orang lain karena mereka ingin sholat dengan khusyuk gitu. Nah di masjid Rasul ngalaga tekenging di gambaran dihias tulisan kumargi mengganggu yang sholat. Maka almanak disimpan di gigir gitu. Pokoknya mah di payun mah polos we. Kami badainya rada luhur we tong katingali. Itu tidak boleh. Jadi dalam rangka menghias dalam arti menyerupai Yahudi Nasrani itu tidak boleh. Kemudian Yahudi Nasrani mah di tempat ibadah nanti Bapak Ibu semua orang-orang soleh yang sudah meninggal dan dianggap mulia itu gambar nanti disimpan di tempat ibadah. Ternyata baralenten si gambar nanti, gitu. Ada kayak bisi ketua PJ kahiji, PJ kedua. Kayak gambar kadayana, itu. Mengenang, gitu. Daftar donatur berebet kan itu. Mantan bendahara, mantan sekretaris, ini cina masjid, kantor aja, itu. Mata kantos di baheula di los kan tacan gaduh nya non tempat yang nyimpen di pasihan foto PLKJ ieu cenah pasangkeun di mana
gitu. Pernah masangkan foto PLKJ di masjid ngan dipikir-pikir kalau mun PLKJ na unggal tahun nggak jajar atau sudah foto PLKJ gitu. Alhamdulillah ka emut laan alikeun ka madrasah. Nah, maka pelajaran kaum orang sadayana pengkondisian tempat juga penting untuk kehusuan. Anu salajengna 258 banget. Mereka berdua istifah pada hadisnya tentang kisah Abi Jama yang punya Abi Jaminya, dan di situ tersebut karena sesungguhnya ia melalaikanku di dalam sholatku. Iya. Jadi tentang hordeng anu tadi. Al-hatni an sholati eta hordeng teh ngajentenkeun kuring talangke tina salat. Jadi hilang fokus, terganggu fokusnya. Kisahnya Abi Jaham pernah hadiahkan kepada Nabi satu khomisoh, kain hitam bergambar. Nabi perintah supaya dikembalikan dia kepada Abi Jaham dan minta ia tukar dengan ambijania, kain tebal tak bergambar. Lajeng 258. Jabir bin Samurah ia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, hendaklah orang-orang berhenti daripada mendongakkan pandangan mereka ke langit dalam sholat atau tidak akan kembali pandangan itu kepada mereka. Diriwayatkan dia oleh Muslim. Iya. Iya anu tadi kusim kuring didugikeun kapungkur mah salat teh tararangga. Kumargi gaduh pemahaman Allah itu di atas. Layan tahiyana aqwamun yarfauna absarahum ilas sama'i bis shalah aw la tarji'u ilaihim. Eureun so Nabi. Lamun teu eureun bisi teu bisa balik deui. Hartina teu bisa tungkul ku Allah dilaknat. Keterangan Rasulullah larang keras orang yang di dalam salat memandang ke langit dengan ancaman bahwa orang yang tidak mau berhenti dari melakukan itu akan buta atau dibutakan. Jadi nu husu teh nu tadi tungkul karena tempat sujud. Lajeng 260. Dari Aisyah, dia berkata, saya dengan Rasulullah SAW bersabda, tidak ada syarat di hadapan makanan dan tidak ada juga ketika diganggu oleh dua yang jelek. Iya. La sholata bihadrati ta'am, teu aya salat di payuneun tuangeun, maksudna naon? Sakintena ngaganggu kausuan mah tuang heula. Wala huwa yudapiuhul akhbasan, jeung teu aya salat harusna ulah waka salat nalika diwagel ku dua perkara anu awon. Naon dua perkara anu awon? Hoyong kahampangan, hoyong kaberatan. Tong maksakeun salat kulantaran alim wudu da teu tiris. Ditatahan we, wah geus teu pararugu. Kajadian di Cibego baheula. Adik kelas pas tahiyat terakhir meureun kagok meureunnya. Da kieu we, wah geus teu deuk cicing budak teh. Kagendor ku babaturanna, wer teh sadulang. Banjir tah di masjid teh. Kulantaran era teh ya budak kelas 1 sanawiyah tungkul. Batur geus bubar, geus beres salat sunat, wiridan tereh di pareuman si masjid teh, manehna cicing di tengah masjid. Keun antap cenah eraeun. Nalika tos di pareuman disampeurkeun ku kakak kelas. Gerak ke asrama, oh lompat. Kenapa? Karena memaksakan ketika sholat hoyong kahampangan. Jadi kieu Bapak Ibu, kedah gaduh emutan, sholat teh ulah sakadar hayang cupar kawajiban. Ti maghrib ka isya alim wudu, nah ada tatahan we. Cicing we, diempot-empot. Cenah moal dikaluarkeun hoream wudu. Pas keur salat kalau ditatahan kahampangan terus di ujung tanduk teh wah khusyuk mah
Wah, nahan-nahan si eta we. Perjuangan pajarkeun teh merdeka. Salat anu cegah kitu mah bisa jadi pahalana hafal. Sing jongjon sing tumanina pan sampai ka saur Nabi, ida pasa ahadukum bis shalah palian sorif. Keur salat aya nu pas. Sok berpalinglah dari salat. Teras wudu, teras jantanan deui salatna. Jadi jangan memaksakan diri. Tos we dibatalkeun sing tumanina salatna. Jangan sholat itu sekedar menuntaskan kewajiban tanpa nilai kehusuan. Keterangan tidak ada itu maksudnya tidak sah. Jadi maknanya apabila sudah disediakan makanan bagi seseorang, sedang waktu sholat telah hadir, maka hendaklah ia makan dulu. Nah hadisnya disimpan di bab husu, sanesina bab sifat. Nu tadi sanes sarana tidak sah sholat, tapi tidak sah kehusuan gitu. Sah wae ngan teu pararuguh emutan. Dua yang jelek itu maksudnya apa-apa yang keluar dari dua jalan, yakni tidak sah sholat seorang yang terganggu dengan hendak kentut, kencing atau buang air besar. Hayang kitu tahan gitu. Tidak boleh seperti itu. Terakhir Bapak Ibu 260 hiji. Dari Abu Hurairah bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, menguap itu dari gangguan setan. Yeah. Oleh itu apabila seseorang dari kamu menguap, hendaklah ditahan sedangkan takatnya. Diriwayatkan juga oleh Muslim dan Tirmidzi dan ia tambah di dalam sholat. Iya. Kayak hadis sanes pamidina hadis makan at-tasaubu minasyaiton. Heuai teh ti setan. Sanes nu heuai setan. Heuai ti setan. Nah, kulantaran heuai teh identik dengan kemalasan. Gitu maksana setan ieu teh sanes setan asup ka nu heuai. Fa idza tasa'aba ahadukum falyaqdim mastato'a. Upami heuai tahan sakuat tenaga. Apakah dengan menutup mulut atau dengan menahan dengan dua gigi geraham? Ulah sampaikan mereka heuai cigah kudangnya calawak. Sampai Nabi mengatakan apabila seseorang menguap sampai mengeluarkan suara, nah cigah gitu. Maka setan masuk ke dalam dirinya, lain kasurupan, maksudnya teh pagawean setan. Jadi tidak senang Rasulullah mun aya nu heuai teh wah sanurul huda kaklak. Tidak boleh. Engke aya hadis deui kieu. Menguap itu dari setan. Bersin itu rahmat Allah. Nah, kumargi bersin mah doana. Bisa jadi, Bu. Rumah tangga sakinah mawadah warohmah teh bisa tina bersin. Suami bersin, saur suami teh alhamdulillah, lambang syukur. Diwalar ku istrina, yarhamu kalau mudah-mudahan akang sing dipikanya ku Allah tina bersin. Pan sakinah mawadah warohmah yarhamu kalau ieu mah hayang sakinah mawadah warohmah ai bersin hasum. Kok hayang sakinah mawadah warohmah ai bersin hasil gitu diledek ku si ibuna teh jadi si ledek tina bersin atuh cek malaikat teh manglebarkeun cenah eta kana doa sampai ketika menjawab yang di samping yang bersin yarhamukallah ini walar deui yahdikumullah. Mudah-mudahan nyai anu ngaduakeun akang sing dipikanya ku Allah teh nyai oge sing kengeng pituduh dina sadaya rupa kahirupan ti Allah. Sanes eta humpul wa yuslihu balakum sing beres unggal urusan. Urusan dagang beres. Urusan dana anggaran rumah tangga beres. Urusan hutang sametan beres. Tina naon? Bersih. Dibayar itu beres teh. Nya dibayar.
Lain hayang dilunaskeun, dibayar. Itu Allah mah maha kreatif Bapak Ibu. Allah maha kreatif. Kantun urang ikhtiar jeung ulah leungit kayakinan. Allah teu lolong, Allah teu torek. Maka bisa jadi kahadean datang tina bersih. Nah mudah-mudahan ieu janten ilmu pikeun urang sadayana yen khusyuk dina salat teh di antawisna anu kahiji. Yen urang ulah seueur gerak dina salat. Anu kadua nempatkeun setiap gerakan dumasar anu dicontohkeun ku Rasul. Nu katilu sakintena tos sayogi tuangeun ngawagel kana kahusuan salat tuang heula. Tapi upami tuang heula teh justru janten talangke kana salat heula. Janten gumantung situasi kondisi. Atanapi cai heula nu amis heula engke tuangna tos salat mangga. Nu kaopat urang diwagel culang cileung dina salat. Engke aya dina hadis sanes pami dina salat sunat mah keni eta ge pami kapaksa. Tapi dina salat wajib mah usahakeun entong. Anu kalima upami bade nyiduh nuju salat usahakeun kakenca. Maka upami urang nyanak tisu berarti tisuna kabelah kencakeun. Anu salajengna usahakeun dina ngalaksanakeun salat tempat tertib terkondisikan untuk pelaksanaan salat. Salat nungguan iklan sinetron. Gigireun TV. Mari ditaek gitu. Pas asup teh kana acarana langsung ngagancangan. Pas mengba salat di kamar gitu digadangukeun moal husu pareuman heula tipina henteu sakadar cupar kawajiban. Anu salajengna salat tungkul kana tempat sujud. Anu salajengna salat teu kenging bari nahan hoyong kahampangan atarapi kabeuratan. Oge nuju salat teu kenging heulai bari henteu ditutupan atanapi ditahan. Eta panginten di antawisna gambaran jalmi anu khusyuk dina salat teh selain anu pokok mah khusyuk teh hudurul qalbi fis shalah. Hadirna hate dina salat nuturkeun kana bacaan anu diaoskeun boh ku imam nalika dijaharkeun. Boh bacaan urang anu aya dina manah sewang-sewangan. Insyaallah tepang deui dina 2 mingguan kapayun urang sami-sami ngabahas ngeunaan bab masjid. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.